Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah kalayan kurnia Allah hidayah inayah rahmat anjeuna urang sada ditepangkeun dina acara anu kalintang pisan pentingna insyaallah bagian tanggal walau urang sadaya kana amanat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu ngaping syariat Allah Al-Qur'an sareng sunnah dina kahirupan dugi ka dinten kiamat rupa tatalepana urang sadaya di generasi ke generasi sabada Rasulullah wafat kedah salamin aya anu ngajagi ngariksa Islam syariat Islam Al-Qur'an sareng as-sunnah naon marjina ieu iman sadaya sabab bakal diuji ku waktos semakin lama tina sumberna eta kalintang alami upami semakin rentan gitu lantaran teu tina sumberna sabada Rasul wafat ribuan tahun kemudian tangtos kedah langkung daria pikeun ngajaga sareng ngariksa Al-Qur'an sunnah dina umumna syariat Islam. Bari kenyataan oge kurang katinggal pemahaman jami ngeunaan syariat sana semakin kiat tapi boleh jadi semakin loncer kabantuan ku perkembangan zaman saksanaos insyaallah kelompok-kelompok anu sapertos urang insyaallah ngajadi ngariksa nyepeng pageh kana kemurnian Al-Qur'an sareng sunnah insyaallah. Jantan di rumah kalintang kesan pentingna. Satajan di agitan dopina aya suasana anu berhatoskeun mah pemilihan presiden Amerika katingana Donald Trump ageun peluang kanggo kenging ti Partai Republik. Kanggo umat Islam kumaha tangtos mana wae nu jadi pasti pro Israel cuma ipis kandalna unggul gitu. Nah dina hal eta si beuring kantos kagungan catatan duka 10 tahun kalangkung atau 12 tahun kalangkung nalika pada ngawangun masjid di Washington DC ditolak gitu. Jadi marahnya leuwih ngarti salerosna mah karena Islam kadang-kadang tibatan orang Islam anak ini enak Partai Republik tadi teh aya senator Mr. Kain kantos jantan lawan George Bush sadabadana itu sabada eta tarita nu jantan senator di Washington DC anti pembangunan masjid alasanana kahari kita berhak menolak mendirikan masjid dan masjid lain tempat salat unggul gitu. Jadi bener. Kemaka ngawulangkeun tata cara hirup, ngawulangkeun cara kahirupan cara lengkap senada Islam. Lain ngajarkeun salat unggul, kita berhak menolak adanya masjid dan makanya lain salat unggul, lain ibadah unggul gitu. Jadi benernya. Islam mah cenah jumat sadaya pangkumplit nah lamun aya masjid teh ngajarkeun naon ngajarkeun pola hirup perubahan ngajarkeun perubahan sikap kalau betam teh sikap naon wae sikap berbangsa bernegara mencek urang mah gitu alasan mecel kain teh hartos bener gitu
Wajar karena orang berhak untuk melarang aja deh tempat salat unggul dan seperti itu. Kadang-kadang orang sadaya orang Islam menganggap Islam itu salat unggul, masjid itu tempat salat unggul, tapi madana langsung ngerti gitu rangkes iwan sadaya eta alam jantan pertimbangan orang sadaya. Kita tidak bisa menyandarkan keselamatan Islam ke luar Islam. Jangan harap siapapun jadi pemimpin dunia. Orang tetiasa menyampaikan Islam kamaranena. Islam kada diraksa diriksa nyaku orang sadaya diantawisna orang sadaya. Ayeuna kanggo buktos Islam we. Sana sakadar salat, saum sareng sajabina ibadah mahdo tapi kahirupan bermasyarakat. Nah, nu dibahas kurang sadaya masalah salam ayeuna. Ta Islam anu kariji sapertos kitu. Uluk salam diatur. Degantos budaya satajana ke budaya Islam sana satajana teu awan tapi Islam harus kadangan identitas. Awe anu ngawarnaan sikap hirup sareng perilaku salam sanes sakadar formalitas tapi membangun biah, membangun habitat, membangun masyarakat. Eta anu jadi bahas urang sadaya. Salam bukan sekedar formalitas dina bahang tapi dia membangun sikap, membangun habitat, membangun hubungan antar manusia, membangun kemasyarakatan, habitat kanggo suburna iman. Kedaya hirup dina habitat yang tepat, lingkungan yang tepat baru Islam berkembang. Jadi satiasa naon-naon bangun habitatnya dulu gitu. Engke bakal menghasilkan sesuatu yang baik di tanah nu leno bakal lahir tangka anu berbuah dan bermanfaat. Di nu angar paling-paling jantan kaktus secukurkan anu tidak bermanfaat, bahkan hal-hal anu membahayakan kadang-kadang seperti itu. Maka orang lajengkeun pembahasan ngeunaan eta urang dipasihan ku saya Asarawi pandangan luas nuju ngabahas ngeunaan salam, uluk salam, tahiyah. Tapi ternyata sanes sederhana gitu. Disagadengan mintakan komplit na syariat Islam oge jerona tujuan sareng misi dina eta salam teh. Mangga urang wengi ieu disarangan ku Ustaz Mulyanuddin urang sasarangan merhatoskeun surat Al-Baqarah 86 ayeuna panganten bagian katilu bagian terakhir. Tiasa ngagamarkeun anu diobrolkeun urang di awal nama wireing uluk salam sanes masalah sederhana tapi masalah nu kalintang pisan jerona kalintang pisan legana. Anu kagungan biasa ditinggal halaman 2502 2502 paragraf katilu. Mangga dihaturanan ka Ustaz Mulyanuddin kanggo maoskeunana bade diaos di ayatna kana mangga bade langsung oge teu langkung. Namun diaoskeun belajar diterjemahkeun secara sahase jantre kasih goreng ngajelaskeun anu peryogi-peryogi bae kanggo mapadenan kalulusan. Upami aya jadah berhenti kanggo ayeuna nu maos bernapas. Oge sasarangan urang nyimpulkeun kesimpulan cenah nu diaos eta. Mangga ka Ustaz Mulyanuddin didugikeun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza qayyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Innallaha kana 'ala kulli syai'in hasiba. Yang barusan adalah ayatnya. Lakin akan tetapi atilka apakah itu hiya tahiyatu faqat hanya salam penghormatan saja. Idza kana alladhi hayyaka biqaulin apabila keadaan orang yang memberikan salam penghormatan kepada engkau dengan ucapan wa amannaka biqaulin
dan memberikan rasa aman kepada engkau dengan ucapan, fakaifa maka bagaimana la tahduru engkau tidak waspada, man yu'amanu siapa yang memberikan keamanan rasa aman, bil qauli dengan ucapan nifaqan nifaq, maka tidak waspada apakah dia nifaq maksudnya. Yudhiru laka yang menjelaskan kepada engkau al-amanu rasa aman. Summa yaqulu kemudian berkata assalamualaikum, assalamualaikum, wa ma'ahu daru dan bersamanya itu ada keburukan. Kama sebagaimana annal haqqo bahwasanya Allah alamana mengajarkan kepada kita an-naruda untuk menjawab at-tahiyyah salam penghormatan bimithliha dengan yang semisal dengannya, di anna karena naklal qodoya perpindahan ketentuan minal qauliyati dari perkataan ila fi'liyati kepada perbuatan, hiya al-muhiqqu wal asasu dia adalah tantangan dan prinsip. Faida maka apabila hayyakal insanu bi khairin apabila ada manusia yang memberikan salam penghormatan kepada engkau dengan kebaikan, indahu padanya, fa'alal muslimi maka bagi seorang muslim an yuqaddima untuk mendahulukan at-tahiyyah salam penghormatan bi khairin minha dengan yang lebih baik darinya. Wa illam yastati dan apabila tidak sanggup fal yaruda maka balaslah ala aqali bimithliha dengan yang minimal yang semisal dengannya. Wa indama dan ketika yarudal insanu bimisliha manusia menjawab dengan yang semisalnya, yasbahu maka jadilah at-takarumu adanya saling menghormati bainan nasi antara manusia, ilam yazid apabila tidak bertambah, bahwa lam yanqus maka dia tidak dikurangi, tidak berkurang. Wa yakunu al khairu mutanamiyan maka keadaan kebaikannya itu mutanamiyan berkembang. Faida maka apabila qadima insanu khairon apabila manusia mendahulukan kebaikan lil insani akhar bagi manusia yang lainnya, waradda alaihi dan menjawab atau membalas dengannya itu bi'amalin dengan amal atau perbuatan afdala minhu yang lebih utama darinya, fafidalika maka dalam hal itu lima ulil khairi adanya atau berkembangnya kebaikan. Wa illam yastati dan apabila tidak sanggup fal yarudda maka jawablah atau balaslah bimithli dengan yang semisal amali perbuatan, wabidalika dan oleh karena itu layan kusuk min khairihi maka tidak berkurang dari kebaikannya. Fayakunu maka keadaannya itu maka keadaan khairu kulli insanin kebaikan setiap manusia itu mahjuzan terjaga ala nafsihi atas dirinya, di annahu bahwasannya madama selama sayuti tahiyyah memberikan salam penghormatan wa yakhulu ala qadri ma yukti maka dia mengambil seukuran dengan yang dia beri, faka'annahu maka seolah-olah dia itu lam yanqus tidak berkurang min khairihi dari kebaikannya sayan sedikit pun. Wal haqqu subhanahu dan Allah subhanahu wa ta'ala hina yusakhin nufus
ketika memurahhatikan an-nufus jiwa manusia fi antu'ti dalam memberi aksaro yang lebih banyak mimma huyiyat bihi dengan apa yang dia terima, fahada maka hal ini yubayyinu menjelaskan annal mu'mina bahwasanya orang-orang yang beriman fil bi'atil imaniyah dalam habitat atau lingkungan keimanan, innama hanya saja dia itu yatakasaru khairuhu bertambah banyak lagi kebaikan, di annahu bahwasanya dia kullama setiap fi'lin perbuatan haslatin satu jenis khairu kebaikan fahiya ta'udu alaihi bil khairi maka dia akan kembali lagi padanya dengan kebaikan. Walidalika oleh karena itu fahunaka maka dalam hal ini unasun kathiruna banyak manusia idza arada khairan min ahadin apabila mengharapkan kebaikan dari seseorang ata'tahu khairan maka dia akan memberi kebaikan yunasibu qadruha yang seukuran dengannya, liyu'ti untuk memberikan wa khairan yunasibu qadrahu untuk memberikan padanya kebaikan yang setimpal atau yang seukuran dengannya. Wahadihi dan hal ini tahdasa kasiron banyak terjadi khususnya ma'al muluki kepada para raja-raja. Wa misal dalika dan contohnya kanal mawatini Saudi keadaan penduduk Saudi Arabia yaqulu lil maliki berkata kepada rajanya Abdul Aziz ala Saud uridu an tasroba al-qahwata indi aku ingin antasroba untuk engkau untuk meminum al-qahwata kopi indi bersamaku. Wa yadhabul malik maka raja pergi Abdul Aziz ala Saud dia syriba qahwah untuk meminum kopi. Wa yu'adi dan memberi li sahibi dakwah bagi yang mengundang itu khidmatan perlakuan ta'adalu yang setimpal al-qahwah kopinya itu milyuna marratin 1.000.000 kali. Fakulu mayyuhayyi maka setiap yang menghormati al-maliku malik atau raja yaruda alaihi at-tahiyyah bi aktsar minha maka akan kembali kepadanya penghormatan yang lebih banyak dari yang apa yang dia berikan. Idan oleh karena itu faqaulil haqqi maka firman Allah Subhanahu wa taala wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha waja'at kalimatu aw rudduha dan kalimat aw rudduha min ajli disebabkan anjat mi anna dan memberikan rasa aman min qadami tahiyyah dari mendahulukan penghormatan annahu bahwasanya dia saya jidu akan mendapati rodda tahiyyatahu au aktsara minha akan mendapatkan pembalasan dari penghormatannya itu atau yang lebih banyak daripadanya. Ayat palarosan naha nyebarkan salam, ngadakan salam, mendoakan kebaikan. Naha teh curiga cenah kumaha lamun anu ngoping teh jadi munafik. Anu kada ucapna nyalametkeun tapi di dinya aya bahaya. Dewalarna sederhana justru
urang kedah ngemut ngeunaan urang gitu. Sanes ngemut batur boleh jadi munafik, mengucapkan salam, menyebarkan kebaikan tapi kagungan maksud goreng. Justru anjeunna malikeun ka urang justru kita. Ketika mengucapkan kebaikan maka pindahkan tina ucapan karena perbuatan. Jadi bukan mengkhawatirkan yang diajak bicara munafik, tapi justru ngawulang ke orang sadaya urang jangan munafik. Justru orang jangan munafik. Jadi sana curiga nampak KBW di padinan kasayan bawa pikiran goreng kan bae urusan batur mah urang pentingna ngadakan ucapan sae kemudian membuktikan dalam perbuatan juga kebaikan. Pindahkan dari ucapan ke tindakan. Ucapan bakal mempengaruhi suasana itu. Ketika ucapan baik, insya Allah melahirkan kebaikan. Berbuat baiklah. Jangan khawatirkan orang lain. Naon margina coba geus seseng apa waalaikum anjeunna oge seperti itu eta seseng nama assalamualaikum waalaikumsalam gitu. Upama seuk niatna goreng mah ge kan dibalikeun ka manehna keneh. Jadi jangan khawatirkan itu. Berbuat baiklah, salamlah. Nu nampa salamna jujur atau pintu tidak jadi masalah. Tapi justru wangsul ka urang. Apakah dengan mengucapkan salam hati kita baik? Nah, itu kan. Jadi bukan meragukan orang lain, tapi kita sendiri. Ketika mengucapkan salam, betulkah kita menyebarkan kebaikan? Betul gitu. Jadi apapun yang terjadi, berbuat baiklah. Naon pentingna ngabangun biah teh ya, saling menghormati, saling hargai, kemudian saling doakan dalam kebaikan. Jadi salam teh doa. No hakikatna sanes sakadar dina lisan tapi mempengaruhi tindakan. Umpama salam jawab dengan yang lebih baik sekurang-kurangnya sama kan seperti itu. Dalam kebaikan pun seperti itu. Mensalam seperti itu nampak kasayan dina amal seperti itu. Urang nepi kasayan teh batur balaslah lebih baik kalau bisa, kalau tidak balaslah ukuran itu kan seperti itu dalam kebaikan. Maka jadilah hidup yang saling memberi kebaikan untuk seseorang akan menjadi kebaikan untuk lingkungannya. Ngajawab salam sakurang-kurang ulah kurang ti eta salam bungkul tidak menerima kebaikan pun seperti itu. Dina sidang aduakeun seperti itu, dina praktek wujud kasayan ge seperti itu. Mun dikirim saanu balikeun sakurang-kurang saanu gitu. Setiap orang berpikir tentang bagaimana membuat kebaikan buat orang lain. Insya Allah diteraskan ke karena tingkat berikutnya. Maka dilajenkan. Walhaqqu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala indama ketika yarau khalqahu al-mu'minin, melihat makhluknya yang beriman, bihi padanya, yatakaromuna saling menghormati, fahuwa maka Allah subhanahu wa ta'ala yadauha fil hisabi menyimpan hal itu di dalam hisab. Lidzalika oleh karena itu yaqulu subhanahu Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, innallaha kana ala kulli syai'in hasiba, sesungguhnya Allah atas segala sesuatu itu hasiba, ada perhitungannya. Fal hisabu dan hisab itu la yantahi tidak selesai inda an yarudal mu'minina at-tahiyyah, ketika orang yang beriman itu menjawab salam penghormatan, au ya'udu khairan minha, atau menunaikan yang lebih baik darinya. Walakin akan tetapi hunaka dalam hal itu jazaan
ada balasan al-a'la yang lebih tinggi wa afdola dan lebih utama inda malikin muqtadirin di sisi Allah Subhanahu wa taala yang penguasa dan juga berkuasa. Wa fi tanawulina dan di dalam saling berbalas-balasannya kita di mas'alati tahiyyah di dalam masalah salam penghormatan alimna kita mengetahui anna kalimat tahiyyah bahwasanya kalimat atau salam penghormatan itu wahia assalamualaikum ya adalah assalamualaikum maknanya itu amanun watmi'nanun yaitu memberi keamanan dan juga ketentraman wal amanu wal itmi'nanu kilahuma yu'til al hayata bihujatin. Keamanan dan ketentraman itu kilahuma keduanya yu'ti memberikan al hayata kepada hidup bihujatin semangat atau gelora fal hayatu maka kehidupan biduni amanun au itminanun tanpa adanya keamanan dan juga ketentraman laisa laha qimatun maka tidak ada padanya nilai, tidak memiliki nilai. Faka'anna maka seolah-olah isa'ata salami menyebarkan salam itu biqaulina dengan ucapan kita yaitu assalamualaikum au assalamualaikum warahmatullah atau assalamualaikum warahmatullah atau assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh taj'alu menjadikan al-mujtama'a masyarakat itu mujtami'an sofahiyan menjadikan masyarakat yang suci yang bersih wa madama al-mujtama'a kulluhu mujtami'an sofahiyan dan ketika semua masyarakat itu suci fa khairan ayyi wahidin maka kebaikan siapapun yakunu maka keadaannya indal akhari berdampak kepada yang lain wa yata'ada dan membiasakan dalika hal itu illa an yatluba al mu'min untuk memberikan orang-orang yang bermumin itu khairullah kebaikan Allah di akhihi al mu'min untuk saudaranya yang beriman. Innal insana dan manusia itu hina yasmulu ketika dia menambahkan at-tahiyyah salam penghormatan ba'da qaulihi setelah ucapannya itu assalamualaikum biidofatin warahmatullahi wabarakatuh dan disandarkan atau ditambahkan dengan warahmatullahi wabarakatuh fahuwa maka dia itu yurabitu nafsa al-bashariyah dia itu yurabit mengaitkan dirinya biribatin imanin dengan ikatan keimanan bil haqqi subhanahu wa ta'ala ikatan keimanan kepada Allah subhanahu wa ta'ala wa bidzalika atas hal itu tatadakaru diingatkan wa ta'a dan diperintahkan anal khalqa bahwasanya makhluk itu iyalullah keluarga Allah wa subhanahu dan Allah subhanahu wa ta'ala itu yuhibbu mencintai an yakuna jika keadaan khalqahu makhluknya itu munsijimina bil alaqati serasi dalam ikatan at-tabi'ah atibah bima bainahum antara mereka wa indama dan ketika yakunul khalqa keadaan makhluk itu ala qatitibah dalam ikatan kebaikan ba'dhum sebagian mereka ma'abadin dengan sebagiannya pasubhanahu maka Allah subhanahu wa ta'ala yu'tihim memberikan kepada mereka min khairihi aktsara wa aktsara dari kebaikannya itu
lebih banyak lagi. Orang jelaskan heula upami mapadenan kasayan layang dibalas ku kasayan anu satahap semisal atau jelangkungan eta sanes berkaku orang kangen kasayan antar manusia saja. Jadi di dunia orang nabi kasayan setelah kita memberi kebaikan, memberi dan menerima. Nah, tapi catatan dina ayat ieu dina bagian akhirna orang ayeuna kalian bisa nebagjana naon margina sae urang dibales, kasayan batur ku urang dibales, ke di akhirat dibales deui. Eta keutamianna teh. Urang berbuat kebaikan, Allah anjurkan, balaslah kebaikan kan gitu. Bahkan lebih baik, lebih banyak kebaikan itu. Urang geus nampi kasayan dina kehidupan antar manusia dan perilaku itu akan dapat pahala ti Allah yang lebih besar di akhirat bakal langkung agung tibatan eta. Jadi jangan khawatir ketika kita menerima kemudian memberi lebih banyak tentang khawatir nan marina sahabat kai sabana akan lebih banyak lagi di sana. Seperti itu kebaikan akan menerima kebaikan kembali di dunia. Kemudian jangan lupa di akhirat pun akan dapat pahala. Jadi Allah miwarang pikeun siditulungan teh hingga di akhirat langkung agung pahalana. Jadi di dunia kita hidup dengan saling mencintai dengan tadi alaqah sifaiyan. Hubungan kehidupan mujtama khalaqa sifaiyan, masyarakat yang terikat dengan kebaikan yang murni, hubungan yang tulus ikhlas. Eta margina tadi disebutkan ribat kaitan ikatan. Eta margina kebiasaan urang istilah ikhwatu iman de eta ikhwatu imanin. Di urang parantos ngabiasakeun pamimpin-pamimpin pendahulu urang ngadama istilah nu kalintang desaan sayeuna. Nu urang katingal berlaku di kelingan lingkungan urang. Mun nyabatkeun iwatu iman pasti persis kan gitu. Dikena tidak dikena di orang lain. Tapi walau alam kakak pai ditarudutan badan sabieu teu naon-naon. Tapi sebenarnya mak nyawa salam teh eta. Nyawa uluk salam teh eta. Allah mengikat hati mereka gitu. Jadi iwatu iman dina bahasa di dieu mah alaqah atau nabi rabita imaniyah. Sami sareng iwatu iman wangsa kana masalah pokok sekali deui Allah nganjurkeun ka urang sadaya tirit salam di kana perilaku. Doakan orang lain dengan kebaikan, kemudian mereka akan menjawab dengan yang lebih baik. Atau nabi batur mayunan orang jawab dengan yang lebih baik sekurang-kurangnya sama. Mempengaruhi perilaku oge. Nah, nabi kasayan oge kitu. Tapi kasayan tinusane sebagai rasa syukur kita balas mereka dengan yang lebih baik. Membangun ikatan ihwatu iman daya. Kemudian Allah meningakeun eta perilaku teh bakal kenging pahala langkung ageng di akhirat. Berbuat baiklah, berbuat tulus ikhlas. Kenapa? Karena yang akan membalas sebenarnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Kita memberi titik dan orang lain memberi kita titik. Setelah itu dengan keikhlasan seperti itu, ke Allah bakal mapadenan pahala anu langkung sae. Jadi orang mengucapkan salam tidak dengan sekadar mengharap jawaban orang lain, sudah seperti itu. Berbuat kebaikan bukan dengan mengharap kebaikan orang lain, bukan seperti itu. Tapi sistemnya seperti itu, aturannya etikanya seperti itu, etika. Jadi sanes medama kahadean ngarep-ngarep kadean sanes gitu, kadil ulah lepat paham. Itu etika kamasararea memenang kahadean balas gitu. Bahkan sebaiknya langsung tibatan eta ikhlas lillahi ta'ala. Kita tidak harap balasan, tapi Allah mengajarkan semua orang bersikap seperti itu. Akibatnya nah kita dapat keuntungan ketika mengucapkan salam dengan ikhlas. Ikhlas ngaduakeunana, ikhlas nampi kasayanganna
jalantaran eta orang bakal nampi pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan kekagungan kesan salam lah ame dijawab buat itu tapi etika seperti itu, pola hidup seperti itu. Etika bermasyarakat berjamaah seperti itu. Ketika mengucapkan salam, maka yang menjawab lebih panjang dari itu. Bukan artinya yang bersalam mengharap itu, bukan seperti itu. Non margina dapat akhir nama pemberi pahala yang sebenarnya mah Allah Subhanahu wa taala. Cuma tadi ngawangun bi'ah setiap orang saling mencintai, saling memuliakan. Salam teh ngamuliakeun oge sekaligus doa. Nu sakadar saradina lisan tapi oge jantan sikap sareng perilaku anu rugi karena batas eta insyaallah bakal dibalas ku Allah Subhanahu wa taala dengan yang lebih banyak. Mangga diteraskeun eta. Wa idza qayyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha innallaha kana ala kulli syai'in hasiba. Itu ayatnya. Wa minat tabi'i dan dalam kealamian an-nafhama kita memahami anna rodda tahiyah bahwa sesungguhnya menjawab salam penghormatan yakni an-naqula yaitu bahwasanya kita berkata tahiyah penghormatan mislul lati qalaha lana seperti apa yang dikatakan dia kepada kita. Al-raddu maka jawabannya itu laisa maksudan bihi an-naruda tahiyah nafsah, tidak sekedar menjawab salam saja, walakin nana akan tetapi kita naqulu mithlaha berkata seperti yang diucapkan. Fal dhamiru mubham maka dhamir mubham wa yuwadihu menjelaskan al-marji'uhu tempat kembalinya. Misal dalika contohnya antakula engkau mengatakan laki itu rajulan fa akramtuhu. Huna di sana ad-dhamiru mubham, dhamir mubhamnya wa yuwadihu dan menjelaskannya itu marji'uhu tempat kembalinya. Jadi fa'akramtuhu itu menjadi dhamir mubham. Tasodak misalu akhar contoh yang lainnya tasodaktu bidirhamin wa nisfihi. Fahal makna dalika maka apa makna dari itu? Annani bahwasanya aku tasodaktu bidirhamin bersedekah dengan 1 dirham. Summa kemudian istardantuhu minta dikembalikannya. Wa qasamtuhu dan engkau membaginya kisma ini pada 2 bagian. Fatasodaktu binisfihi dan bersedekahnya dengan setengahnya. Lah tidak. Inna sesungguhnya makna dalika makna hal itu wa bahwasanya annani bahwasanya aku tasodaktu bersedekah bidirhamin dengan 1 dirham, wanisfu misla dirhamin dan setengahnya itu seperti 1 dirham. Faida qolal haqqu dan ketika Allah Subhanahu wa taala berfirman fahayyu bi ahsana minha aw rudduha ay radu tahiyatah bi afdala minha atau menjawab salam penghormatan dengan yang lebih utama darinya, au bimistilati tatalaqoha atau dengan yang semisal yang kembalinya. Faida maqila laka maka apabila dikatakan kepada engkau assalamu alaikum faqul wa alaikum salam maka ucapkan wa alaikum salam. Aya penjelasan bahasa heula anu katingana peryogi di naon dijentrekeun kecap pahayyu bi ahsani minha aw radduha teh cenah ha teh disebutna teh domir
mubham, hak nanti ke mana gitu. Lantaran radduha balaslah titik kayak gitu. Padahal sanesna hak nanti balaslah seperti perbuatan itu. Radduha. Jadi jawab langkung saya tibatan eta atau balas kan gitu. Naon balas teh radduha balas seperti eta. Jadi minimal kudu sarua gitu maksudnya. Hak teh ngadugikeun yang dimaksud teh seukuran tina kasayan nu katampi bales sapertos anu katampa ku anjeun gitu maksudna radduha di warna teh domir mubham hakna teh naon hak teh hartosna kebaikan balaslah seukuran kebaikan yang kau terima. Jadi langsung ngajantarikeun tadi teh ya mun salam balas saukuran salam eta atau napi langkung dapat kebaikan pun seperti itu. Kalau mendapat kebaikan balaslah seukuran kebaikan itu atau lebih, jangan kurang dari itu. Itu maksud ayat fahayu bi ahsani minha aw rudduha teu ngajelaskeun sakumaha malesna tajuzu ha eta nyentonkeun ngawalas teh ngabalas teh pada saukuran nu kurang ditampi. Eta penjelasan bahasa dina kitab fahayu bi ahsani minha aw rudduha. Hakna teh naon? Hak ukuran kebaikan yang diterima, balaslah seukuran kebaikan yang diterima. Jawab upami istri yang salangkung teh penjelas balaslah tos we. Sakumaha malesna nah gitu. Tarudduha teh nuduhkeun domir mubham mintankeun kasayan nu katampi. Jadi Allah nganjurkeun ka urang sadaya, Rasul nganjurkeun oge nyontohan ka urang sadaya upami salam lajeng bales nu salam nu nampi salam kunu saukuran eta salam ngatanepi langkung tibatan eta ulah kurang ti eta gitu. Eta inti sikap urang sadaya dina nampi kasayang gitu. Jadi titik beratna dina nalika nampi kasayang, bukan sakali deui sanes nalika urang beda mah kasayang hayang nampa sanes kitu. Yang menerima kebaikan balaslah seukuran kebaikan itu atau lebih baik dari itu. Maka diteraskan wal haqqu subhanahu wa ta'ala, dan Allah subhanahu wa ta'ala yubalighul mu'minin, menyampaikan kepada orang-orang yang beriman, la tadunu, janganlah engkau menyangka, ayyuhal mu'minun, wahai orang-orang yang beriman, anni, bahwasanya aku, bikhuluki, dengan akhlakku, lakum, bagi kamu, wa iqai, dan dengan apa yang aku berikan, lakum, kepada kamu, huriyatul ikhtiyar, kebebasan dalam memilih, fil imani, dalam keimanan, au fil fi'li, atau dalam perbuatan, au fit tarki, atau dalam meninggalkan, iyyakum, maka hati-hatilah kalian, antadunu, engkau menyangka, anni, bahwasanya aku, la uhasibakum, tidak akan menghisabmu, bal, akan tetapi, saujajikum, aku akan membalasmu, bisawabi ala ta'ati, pahala bagi yang taat, wabil iqabi ala maksiati, dan siksaan bagi yang bermaksiat. Fahina amarakum bil fi'li, maka ketika aku memerintahkan kepada engkau bil fi'li, dengan perbuatan, fama'nahu annani khalaqtukum sholihina an taf'alu, maka maknanya adalah bahwasanya aku menciptakan engkau sholihina, yang baik, an taf'alu, untuk mengerjakan, wahina, dan ketika anahakum, aku melarang kepada engkau, an fi'li, dari satu perbuatan, fama'nahu, maka maknanya annani khalaqtukum sholihina alla taf'alu, maka sesungguhnya aku menciptakan engkau sholihina,
solih atau baik, Allah taf'alu untuk tidak mengerjakan. Idan oleh karena itu, fa indama ketika ya'ti amron datang satu perintah, fa makna maka maknanya hadza hal ini annalladzi khalaqani bahwasanya yang telah menciptakan aku alima azalan mengetahui awal mulanya bisilahiyati dengan kepantasannya litanfidi untuk memenuhi hadzal fi'li perbuatan ini au adami tanfidihi atau tidak adanya pemenuhannya ae silahiyati atau kepantasan an utiha aku taat wa an aksi dan aku bermaksiat. Idzan oleh karena itu fahunaka maka dalam hal ini fi'lun perbuatan yaqulul haqqu lil abdi fihi firman Allah bagi hambanya fihi padanya if'alhu kerjakanlah wa fi'lin dan perbuatan yaqulu lahu fihi yang Allah berfirman padanya la taf'alhu janganlah engkau mengerjakan wal mukhalifatu dan penolakan wal ma'asi dan maksiat innama tansa itu terjadi min naqul if'al fi mazalin la taf'al adanya pemindahan atau adanya perintah yang dimasukkan ke dalam larangan wa min naqul la taf'al fi mazalin if'al dan adanya larangan yang dimasukkan ke dalam perintah hadza huwa ma'nal masiyah maka ini adalah makna dari maksiat wal hazimu dan orang yang teguh la ya'khudhu dia tidak mengambil al ikhtiyaru pilihan al mamnuha kurnia lahu baginya liyahiki untuk memastikan sahwatahu sahwatnya biwasapatin dengan perantara hadal ikhtiar pilihan ini bal akan tetapi labuda pasti anjadoa akan menyimpan bijanibil ikhtiari di samping ikhtiar atau pilihannya itu annahu bahwasanya dia mardudun akan dibalas ila man a'tahul ikhtiar oleh orang yang memberikan pilihan kepadanya wahina ta'lamu dan ketika kita mengetahui ayyuhal abdu wahai hamba annaka bahwasanya mardudun dibalasnya kita warajiun dan kembalinya kita wa masiruka dan tempat kembalinya kita ila man a'toka al-ikhtiyari kepada yang memberikan kepada kita itu kebebasan dalam memilih wa nahu bahwasanya Allah Subhanahu wa taala saupa akan yujazika akan membalasnya fa innaka maka sesungguhnya engkau lantunakil janganlah engkau memindahkan amron satu urusan min mazalin dari wilayah la taf'al yang dilarang ila mazalin if'al kepada wilayah yang diperintah au min mazalin if'al ila mazalin la taf'al atau dari wilayah yang diperintah kepada wilayah yang dilarang falau akhadtal ikhtiyar dan kalaulah engkau mengambil pilihan ditariha untuk menyamankan nafsuka diri engkau lahdotan dalam kenyamanan yang sesaat wahya faniyatun maka itu adalah fana fakaifa tata'ab nafsuka fil baqiyah maka bagaimana cara menyibukkan diri engkau dalam hal-hal yang abadi fa in aradta an takuna haziman wa aqilan dan apabila engkau bermaksud menjadi orang yang teguh dan
menggunakan akal atau yang berakal, fala taf'al dalika, maka jangan lakukan hal tersebut. Fal mu'minu, maka orang yang beriman itu yang taliku, memiliki al qiyasata wal fatonata, memiliki kecerdasan dan kepintaran. Fala yuqdimu ala mithalu hada, maka janganlah mengedepankan atas yang seperti itu. Naon margina Allah Subhanahu wa taala mibarang ka urang hiji perkara atanapi ngalarang hiji perkara kang urang sadaya lantaran ajeuna kalintang pisan uningana sejak awal yen urang teh cocok pikeun eta. Nah maka dititah sabab cocok keur urang pantes pikeun urang. Nah dilarang lantaran teu pantes kang urang gitu. Nalika Allah marentah yakin Allah uninga eta sae keur urang. Nalika urang diwagel sing yakin lantaran Allah apa kamu kamasalahan urang sadaya naon margina Allah mewarang lantaran urang bisa jeung pantes. Naon margina Allah ngalarang lantaran urang bisa migawe tapi teu pantes. Jadi aya nu tiasa dipilih ku urang nu Allah ridho, aya yang dipilih ku urang nu Allah teu ridho, tapi tetep sejak awal Allah mabarina pilihan teu pamaksaan. Sadaya ayat ieu nyentankeun kalau enggak ada pilihan. Ada sarua, ada lebih halus, teh komadinya gitu seperti itu. Eta nu kahiji, anu kadua, naon ari maksiat teh. Maksiat teh nalika minahkeun tempat nu ulah dipigawe, nu kudu ditinggalkeun. Tah eta maksiat jenenganana. Memposisikan yang diperintah pada yang dilarang, memposisikan yang dilarang pada yang diperintah. Gitu. Migawe nu dicarek ninggalkeun nu ulah, migawe nu dicarek ninggalkeun nu kudu dipigawe. Eta sebabna maksiat tidak sederhana iman sadaya. Nalika urang sadaya teu midamel naon maknana? Urang nuju nu kang nongong ka Allah Subhanahu wa taala, sengaja berbeda dengan perintah Allah, sengaja berbeda dengan perintah Rasul, ngahaja beda. Cek Allah teh ucapkeun salam assalamualaikum, tuluy ku urang diganti. Eta artosna urang sadaya nuju maksiat ka Allah salerosna mah. Naon bagina Allah geus milihkeun nu pangseana kanggo urang, nu pangmaslahatna kanggo urang. Jadi naon maksiat teh? Nalika memposisikan nu diparentah dina nu dicegah, memposisikan nu dicegah nu diparentah, nu dititah teh dipigawe, nu dicarek dipigawe. Eta karana maksiat. Teu sederhana ngahaja beda jeung Rasul, ngahaja beda jeung parentah Allah tidak sederhana. Salajengna iwatu iman sadaya diinginakeun tadi nalika orang milih motifna lain lantaran nguntungkeun urang. Itu sanaos tadi pan disebutkeun membela makasan balas. Berarti yang dibayangkan setiap orang bertukar kebaikan, tapi bukan transaksional, masing-masing ikhlas. Nu mere ikhlas, nu nampa ikhlas. Nu mere teh ngarep balikan. Kemudian nu membalas juga ikhlas membalas kebaikan. Kurang transaksional. Ulah lantaran disebutkan dia liyuhaqqiqa syahwatahu, sanes pikeun memastikan syahwat keinginan biwasitati hadal ikhtiar melalui upaya ikhtiar serta kitu. Ikhlas deh. Kebaikan akan datang sesuai dengan aliran atau nabi hukum menepati dama Allah Subhanahu wa taala. Jangan jadi motif dibalasnya. Dan apa maksadan nalika ngagugu ka Allah lain ngarep-ngarep balikna deui eta kasayaan ka urang sanes kitu lillahi ta'ala. Ridho karena perintah Allah. Naon ridho teh? Ngakurkeun ka hayang urang jeung iradat Allah eta ridho. Sanes midama pada papi barang Allah lan akaran akur jeung ka hayang urang teh ala seperti itu. Ulah midama perintah Allah dan akur jeung ka hayang urang. Sanajan leres perintah Allah teh akur jeung ka hayang urang kan.
Tapi motifnya sanes eta. Motifnya nabi perintah Allah secara ikhlas medama perintah Allah non hartosna ridho. Non ridho teh ngakurkeun ka hayang urang sareng iradat Allah Subhanahu wa taala. Sanajan iradat Allah salajana sae kanggo urang sadaya, tapi motifna medama kasayan di maksad teh sanes sakadar lantaran aku jeung kahayang urang. Bapak mun aya medama kasayan kan naon pasti dibalas, tapi ulah ngarep-ngarep gitu. Sakitu ulah jadi motif seperti itu. Nabi kasayan balas, aku yang kahayang urang, tapi ulah jadi motif. Nari kebeda masa kasayan hayang nampa leuwih loba, sakurang-kurang hayang aku jeung nu diamalkeun gue kan bukan seperti itu. Tapi orang beda masa daya teh lantaran ridho, non ridho teh ngakurkeun ka hayang urang sareng iradat Allah Subhanahu wa taala. Jadi dina masalah ieu mah ieu dan sadaya dina masalah salam katinggalna orang menerima jika kumaha kadar keislamanana salamna mah getonan margina bakal dibales dina leuwih loba kan gitu. Tak lapat paham seperti itu. Janji Allah pasti janji Allah naon mutlak bakal terjadi. Yang janjina sae kanggo urang sadaya tapi dina nalika eta harapan teh jadi motif, nah eta kirang leres nu sae mah naon sing ridho we. Naon ridho teh tadi teh ya nuturkeun ka hoyong Allah, diakurkeun ka hoyong urang sareng ka hoyong Allah ulah dibalik dituturkeunna Allah teh lantaran akur jeung ka hayang urang. Nah dina salam teh ulah saperti kitu. Dan tatarukana menguntungkan nu nampak kudu mere leuwih loba kan seperti itu untung sakurang-kurang kudu sarua kan seperti itu aku teh yang sahwat urang. Tapi oleh jadi motif. Mun medama kasayan yang menang langkung tibatan eta atanapi sakurang-kurang sarua jeung eta kan seperti itu hukum Allah. Gitu etika ti Allah, tapi ulah jadi motif. Nah maka salam ame dibalas lebih loba. Nah maka barang bere lantaran hayang dibalas lebih loba, tapi ulah jadi motif itu. Tapi nah atuh kitu lain lantaran syahwat eta, tapi lantaran hayang ngagugu karena perintah Allah ngakurkeun ka hayang urang sareng ka hayang Allah. Iwati iman sadaya dupina urang parantos nampi penjelasan piulang TC Asarawi anu kalintang pisan dagana dirangkaikeun sareng sate acana kanggo kesuksesan hirup sareng perjuangan kahiji motivasi diri pan Rasulullah teh diri anjeunna sorangan boga kewajiban kemudian tepakeun ka sakuleungeunna kemudian bentuk bi'ah nu sadaya jalmi kagungan pola hidup anu sami seperti itu. Berbuat baiklah, berbuat baiklah, berbuat baiklah. Bawa-bawa di salaman teh munafikeun bae dipikiran batur mah urang we ngomongkeun kudu akur jeung panggawean pan seperti itu. Penting nama urang we. Apakah orang berkreasi seperti itu? Ya tergantung orang lain, tapi berbuat baiklah, salamlah salam. Terakhir ibad iman sadaya aya janangan kaleresan sami Abdullah bin Salam. Tokoh Yahudi dan ustadna Yahudi sadaya uninga barangnya ngarep-ngarep Rasulullah di Madinah teh tapi salika dumbi Rasul mereka tolak para pemimpin Yahudi teh mereka mengharap kedatangan Nabi baru lantaran itu bakal menyelesaikan masalah tisatnya gitu orang Yahudi teh mata migrasi ke Madinah ge datang ngarep-ngarep eta memang cerdas. Perhitungan mereka benar. Rasul yang baru teh nu terakhir teh sumbingna di antara Makkah sareng Madinah. Di perhitungan leres. Teh aya dina kitab aranjeunna bahwa nabi yang baru yang penyelesai masalah, penjawab masalah teh run di lembah Paron gitu kan. Terus gitu. Eta Madinah ketika menguasai Madinah lantaran painter teh orang Arab ditekan. Orang asli Madinah mendatang Nabi anyar ya, tampak untuk itu anjeun bakal sangsara moal menang sumber kehidupan dan ekonomi dipegang oleh Yahudi. Nah, saeuna teh urang Madinah kan mongka piheulaan. Nah, nu ieu aya
Banyak Aqabah teh ya gitu ngahaja ka Mekah cari informasi lantaran sih kepieulan. Nah, urang Yahudi sorangan nolak sabada sumping mah pada marena ngajangjikeun sabada sumping mah nolak naon margina ternyata orang Arab. Mereka menganggap Nabi terakhir orang Bani Israil turunan eta, ternyata orang lain. Nah, itulah motif mereka tolak. Tapi teu sadaya pamimpin Yahudi kitu aya anu halusna saha Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam teh diantawis pendeta pamimpin Yahudi anu jernih pikiranna. Nah dina kitabna ge da eueuh penjelasan kudu orang Bani Israil. Tah eta nyebatkeun lalu tidak berjanji gitu. Mata kanjana mah nalika Rasul sumping teh disaksian heula ditinggal heula pan digambarkeun leuwih apa tibatan ka anakna. Da ku lengkap lah informasi ngeunaan Kangjeng Rasul Nabi terakhir bareuna hafal. Para pendeta teh ciri-cirina, badai karakterna, badai fisikna jelas. Tah kata Abdullah bin Salamah batur-baturna manolak, dan ternyata orang Arab teh ya, yang mereka anggap bangsa kelas 2, biga enak kan gitu. Yahudi mereka bangsa kelas 1, orang lain bangsa kelas 2. Nah, Abdullah bin Salamah sumpit ngiring, sareng nyambut teh ya. Abring pan jangan catatan Rasul hijrah tadi digikeun terus aya hubungan sareng orang Madinah matak nalika suping teh disambut terus aya pendahuluan heula teh kalabat Abdullah bin Salam pendeta sanes pemimpin agama Yahudi sanes manolak lantaran motif tadi teh ya. Nah, anjeunna mah cernih orang tempo heula we cenah gitu. Da kagungan pengetahuan siap teh ya kan. Nah, ibu iman sadaya sumping teh ngiring sareng rombongan jami-jami anu menyambut teh ya ningal gitu. Ditinggal pamunteunna di tengah dega sana bener ieu gitu. Akur sareng pengetahuan siap anjeunna ngeunaan Nabi terakhir. Wajahna cerah teu jangkung teuing teu pendek teuing pan kitu kitu dici teu galing teuing teu jocong teuing maksud teh rambutna teh pangadegna teu jangkung teuing teu pendek teuing kulitna teu bodas teuing teu hideung teuing seperti kitu pan Rasulullah teh terus aya dina nah pokoke sasauran Rasulullah teh ta eta namatak anjeunna wah bener ieu sana itu sabab pokna naon nah tadi sana bahasan urang sadaya Rasul nalika sumping ka Madinah naon pidato pertamana absus salam wa atimut ta'am wasilul arham wasalu bil laili wan nasyam tadhuluna jannata bisalam. Wah cenah ieu mah omongan teh ponok tapi jero gampil dipigawe surga teh nyata kitu kesimpulan Abdullah bin Salam bener cenah ieu nabi teh tadi ibaratkeun kitu diemarakan kitu cariosna teu panjang tapi jero gitu jawamiul kalam teh bener cenah ieu gitu. Nah kasaran Rasul teh yang ka surga kahiji surga sanes akhirat wungkul di dunia kene geus karasa surgana gitu pan teh konsep Islam mah lain surga akhirat wungkul tapi harus melahirkan kebaikan di dunia eta akur sareng misi sareng Nabi bukan sekedar mengejar surga akhirat tapi menciptakan kesejahteraan di dunia surga ke dunia gitu dah. Rasulullah tadi kan absus salam nu olokna Abdullah bin Salam teh eta sebarkeun salam wa atimu ta'am bagikeun dahareun tadi teh ya ulah cukup dina ngomong assalamualaikum teh absus salam sebarkeun salam wa atimu ta'am jadi rasakeun rezeki nanya wasilul arham tadi teh ya sambungkeun silaturahmi deduluran. Nah kaobat wasalu bil laili wa nasyam salat tengah malam ketika orang-orang sedang tidur tadhuluna jannata bisalam
pasti aranjeun bakal asup surga dan kayaan salamet. Tadkhuluna jannata bisalam. Jadi motifna eta misina eta manjebar salam. Absus salam, sebarkan salam, wa atimu ta'am, bagikan tuangan, pindahkan dari lisan ke perbuatan. Lajang silul arham, tadi bangun dia dia, lu tadi sebarkan dia. Kemudian anu kaopat, anu sangat pribadi, pikeun urang sadaya naon salat malam. Itu yang akan menjadikan surga akhirat sekaligus surga di alam dunia. Ieu mah cenah kasauran teh ringkes, tapi jero diamalkeun bakal langsung karasa eta personana Abdullah bin Salam teh hayang ka surga, hayang nyiptakeun surga sederhana absus salam wa atimut ta'am wasilul arham wasallu bilaili wa nasuniyam tadkhuluna jannata bisalam. Arajeun pasti asup ka surga kalayan salamat. Ibatu iman sadaya, mudah-mudahan urang sadaya tiasa nyimpulkeun atau lebih mencerna diulangkeun ku Syekh Asrawi ka urang sadaya. Sim kuring ningal bahasan Syekh Asrawi tadi dimaksa disebatkan, ternyata akhir sareng peristiwa Abdullah bin Salam teh ya. Beliau menyimpulkan benar sana ponok tapi ringkes marinan janji anu di akhirat tapi di dunia kan geus karasa. Absus salam wa atimut ta'am wasilul arham wasallu bilaili wa nasuniyam jamin tadkhuluna jannata aning bakal asup ka surga bisalamin kalawan salaman. Atuh saya nuhun ka sadayana insyaallah setiap ingkang ngangkat derajat, setiap ingkang ngapus dosa dina suasana anu kirang ngadukung kanggo angkat-angkatan nengi. Tapi alhamdulillah urang sadaya tiasa surfing kalayan komplit bagi Ustaz. Ya dunia teman, mudah-mudahan urang sadaya tiasa istiqomah salamina ngajadi semangat kanggo perjalanan panjang perjuangan ieu. Oke, mudah-mudahan para bapak nu kajejeran padenan pahala langkung lantaran begitu janten motivasi kanggo para pemuda anu masih kana anom anu bade neraskeun perjuangan urang sadaya insyaallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa aqum minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.